kaum dangu, wilujeng tepang dangu, sareng acara matu, dongeng enteng pangbeberaman. Mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ye dongeng karangan Watatang teu karaosna ayeuna teh nincak bagian ke-18. Mitra kaum dangu, kumaha buna hama beurit. Dugi ka para mitra aya masalah-masalah nu patula patali sareng siluman beurit cenah kitu para wargi sadaya. Di sajen pihak aya nu ningalikeun inaon diabring-abring ku beurit. Atuh para wargi sadaya, hal ieu teh nimbulkeun hiji masalah pikeunna di kampung eta mah. Kumaha terasna ieu dongeng, kumaha dina seuseuhanana para wargi sadaya, mangga urang teraskeun. Naha saleresna inon teh munjung ka siluman beurit atanapi kumaha? Atanapi memang kumaha kaayaanana? Wah, kacan tiasa dijawab ayeuna. Hayang mun bae bagian ka-18 para wargi mangga urang teraskeun. Harita na atuh ari komartas nyarita kitu ciri hieu tukangan si Obed. Meni jelas pisan sora awewe siri ciciri hilan di barungku sora anjing meni babaung lamat. Kilak si Obed ngaliu. Tapi tukangina nage eweh naon-naon ukur tangka cawe katingali harita teh para wargi sadaya. Dauna ting aroyag katabahku angin peting. Atu kitu deh komar jeng rawon anina meni marali. Ciri hil kadengnya tukangin komar kilek komar malik deui bari nyekel perah keris pusaka anu tujuh eluk teh. Sani kateh ha? Awe biasa toh juring. Montong nying sieunan kaula mah teu sieun deuleu. Cing hayang nyaho ngajirim kadinya montong ukur sorana wae si ada mah sieunan aing mah. Ku sorana wungkul mah si komar mah. Pokna asa leuwih sompra. Sanggeus komar aya suaban kitu serbang hareupeun kira-kira anggangna 10 meter. Aya haseup bodas nyerbeng teu beda ti haseup durukan jarami. Sedang rawon adina komar jeung si Obed can kadeuleu jirimna geus ngaroroncon. Asa teu puguh rarasaan. Samalah harita si rawon mah noelan kana leungeun si Obed anu maksudna ngajak lompat tina bakating ku sieun. Leungit haseup celegedeg aya hiji makhluk rupana awewe. Susu meni rarayud ceuli rancung paranyang kawas ceuli kalenci. Ari irung segede tutut lain bobohongan, mata buncelik duluk dilak gular giler. Silah bolenang meni herang sawak-awak pinuh kubulu. Kuku ramo leungeun jeung kuku ramo suku paranyang sareukeut. Ciri hil eta makhluk teh seuri deui bari sirahna lalagenayan. Si Obed jeung si Rawon beuki teu puguh rarasaan. Kesang tiis kaluar maseuhan sakujur awak karepna mah hayang mabur ngan suku karasana asapag. Yeuh, sia teh jurig naon ha?
Dikira aing rek sieun rek unur sia ku bangsa jurig. Moal ngejat aing mah deuleuh. Teh heula ari manusa kudu eleh ku bangsa jurig mah. Sok ka dia nyampeurkeun sing deukeut sa jurig, setan sia. Cek Komar kukubu kabari ayeuna mah lain nyekel perah keris tapi nyekel perah bedog. Sok maju sia jurig. Pokna. Kalayang eta teh makhluk ngalayang sigarek ngarontok. Harita si Obe jeung Rawon tinggal lenyap kentak laluncatan ka sisi. Ari Komar ngalugas bedog, buk bedogna disabetkeun ku pangrasa jeung tetinggalian Komar mah. Eta makhluk teh beunang palebah cangkeng buktina bedog Komar ukur nyebat angin. Ciri hiya geus kadenge ditukangeun kilek Komar Malik sarta bedogna dibubat babitkeun ka sisi kagigir. Tapi waleh teu beunang da puguh ngaranna ge juri. Kalayang makhluk ngalayang deui dina sirahkeun lep Komar ngalalepkeun sirah. Bareng jeung kitu bedogna teu antepan disabetkeun deui sakiceup eta makhluk teh teu ngiles disangka mah mabur padahal aya tukangin Komar ngan ku ayeuna mah teu katingali jirimna. Nah atuh teu kungsi memenitan harita Komar gagara bagan bari sirah ngadangheuang ka tukang sungut cacalawakan si horeng eta teh makhluk nyekek beuheung Komar ti tukang ngan hadena Komar sadar manehna inget kana keris pamahanan Bah Dalung. Geus kitu seret keris dicabut tina sela-sela beubeur sarta congok keris di katukangkeun cerit eta makhluk teh kadenge ngacerit tarik naker. Kalawangan beuheun Komar dilesotkeun taksiran tumerapna eta keris asap panas. Cerit-cerit eta jejeritan tapi sigan bari ngajauhan. Beukilila sorana beukilas lesan. Harita teh jep wae teu kadenge jejeritan Komar meni ngahegak. Kesa ngoprot teu beda tina tasmani sabab tas ngayonan juri. Acan gelila leupasna tina kacape datang sora nu ricit di jireun Komar. Barang di batrean horeng beurit aya puluhna meni baradag di sarada ngaguru. Jeleng-jeleng beurit laluncatan terus napuk kana awak Komar jeung kana beungeut anu ngegelan kana ceuli anu ngegelan kana irung nu asup kana jero baju jeung calana meni ngaregelan. Ku dasar dironom jeung ditapuk ku beurit aya puluhna mah sanajan Komar boga andalan keris pusaka nu ampuh. Leungit di temah wadi harita Komar gagara bagan bari cocorwokan. Aduh, gelo sia aduh. Aduh, gelo. Kerebut Komar rubuh tuluy gugulingan dina taneuh. Aya ge si Obe jeung Rawon boro-boro ka daek nulungan téh mamalah ka ngadeg-deg nu aya. Bari ting purungkut hanapeun tangkal cau. Da puguh paur jeung sieun ningali beurit sakitu ngaguruhna jeung baradag naker. Komar gereleng ka ditu gereleng ka dieu taneuh di eta tempat kuat kaladeg. Pager kebon rarebah katejehan ku Komar akhirna Komar ukur kekerajetan. Kalawan teu kungsi sawatara menit Komar ngabebengkang nepi ka hanteuna ngabanusan korban dirurug ku beurit anu sakitu poharana. Nyaan disebutkeun lain beurit sabeurit-beuritna eta we. Ari Komar geus korban teu kanyahoan ka mana tingkorolosna sakiceup beurit sakitu pohara teh eueuh hiji-hiji acan. Sanggeus aya setengah jam ti sabada Komar korban pok si Rawon kakaranga gegero. Kitu ge bari ngaleleper. Kang Komar pokna tuluy ngareret ka si Obe. Nu masih keneh nyempod teu kadenge batuk-batukna acan. Kang, naha Kang Komar teh jempe geuning? Cingpang nempokeun Kang Obed. Pokna nimitah nempok ka Obed, kuniang si Obed ka karacengkat. Tiba tika tingali ku Akang mah jang Rawon. Ka mananya baterina cing? Cek si Obed bari alak ilih neangan batre. Katingali kumanehna aya nu herang-herang barang dicokot kabeneran batre ngan kacana. Peupeus sabab kabanting ku Komar. Kojengkang si Obed jeung Rawon ngadeukeutan Komar barang disorot ku batre. Lenyap hate si Obed ngalenyap sabab ningali kaayaan beungeut Komar geus ngabanusan teh ruksak. Ceuli duana nararawing tapak ngegelan beurit. Irung ampir dempes panon sabeulah eueuh deui bari kongkolakna. Raga Komar geyang getih. Astagfirullahalazim. Gusti, numa agung, duh Kang Obed, kumaha pipetan urang ai geus kieu. Ya Allah, Gusti, beungeut Kang Komar meni teu puguh rupana. Rawon reuwas jeung paur ningali beungeut Komar. Yu ayeuna mah urang balik atuh jeung Rawon lah. Kieu lemur urang minta bantuan supaya bisa mangmawakeun layan Kang Komar. Ayo tukang. Tembah si Rawon. Teu loba nu dipikir deui harita para wargi sadaya. Atuh. Hating beretak lalumpatan si Rawon ti heula dituturkeun ku si Obed. Bari bangga batrean da puguh lalumpatan bari jeung dibarengan ku geumpeur jeung sieun teh. Di tempat kajadian Komar korban nepi ka lemur teu kungsi setengah jam.
Harita si Obed nyokot kohko ditepas terus ditakolan bari cocorwokan. Ari si Rawon unggah ka imah hari beus-beus bebeja ka pamajikan Komar jeung ka indung bapana. Puguh wae indung bapana Komar reueus samalah pamajikan mah kakara dibejaan. Yen Komar cilaka ge can dibejakeun. Geus maot terus ka pidara teu inget-inget ngajoprak di tengah imah. Dekung si memenitan tatanggana geus kaluar kabeh awe lalaki nyalampeurkeun. Si Obed kalawan kabeh pada nanyakeun ka si Obed. Atuku si Obed dicaritakeun sajelasna sanajan bari jeung teu pati tatag oge. Kalawan si Obed menta bantuan supaya pangmawakeun layon Komar. Sabagian arinit dibarengan ku si Obed bari marawa obor. Sabagian kaum awewe arungah ka imah Komar sabab ngadenge inungna Komar jejeritan. Sabab dibejaan yen Komar palastra. Ngancani jelaskeun ari korban aku naon-naon nama. Rayat-rayat nu salemur jeung Komar ampir budal kabeh samalah Mang Dinta jeung Soma. Katu tatanggana Mang Dinta nu tibeurangna diajakan ngadatangan inon ge geus araya marilu unggah. Ngan jalma nu tiluan eueuh anu milu saurang oge siga nu geus terus rasa. Harita Mang Dinta jeung Soma teu lila nepungan bapana Komar di tengah imah sabab teu kuat ku hawa jelema meni pagelek-gelek. Sabagian aya nu ngagugulung pamajikanana Komar nu can sadar-sadar. Kojengkang harita Mang Dinta jeung Soma kaluar deung ngadon carampego hanapeun panyaweran. Pok Soma nyarita setengah haharewosan. Mang, nyaan bagja gede ya. Urang teu kungsi milu ka Kang Komarnya. Naon milu mah jeung salah saurang, pasti we kapawa cilaka entengna milu baluas ye. Ku kajadian Raja Pati nu tumiga ka Kang Komar, paingan eta harita ningali Mang waktu diangkir ku si Obed meni bangun ulung senaker. Nyaeta bakal kieu we jadina. Nyaan kacida bagjana Mang, nu kacida bagjana mah Mang we teu daek milu. Lamun ceuk Mang ilu mah kana pasti kuringi ka babawa. Sabab tadi ge kuring mah gumantung kana pamadegan Mang. Lamun Mang milu pasti kuring milu, lamun Mang moal ilu nya kuring moal milu atuh. Cek Soma ngarasa bunga. Nu taya papadana. Dumeh waktu diajak ku Komar rek ngadatangan inon teh teu milu ini. Nyaan lamun kitu teh mah Mang waspada pokna deui. Walain Mang waspada euy. Ngan geus kitu we teu widi ti Gusti nu Maha Suci kalawan urang kudu salamet. Ari pangna Mang teu milu teh lain sieun ku si Inon. Ngan sieun kabawa dosa sabab katinggalina ku Mang si Komar siga-siga boga itikad goreng ka si Inon teh. Tah di dieu nu matakana sagala rupaha nu rek dipilampah ku urang kudu dibeuweung diutakeun heula. Nu hartina ulah janji kitu bae. Ongkoan keur Mang mati kamari ieu oge. Geus dicaritakeun ka hareupeun sarerea heuh ka tatanggana Mang. Sanajan bener pakaya Mang teu kala oge keur Mang mah moal rek aral subaha. Moal rek dipake leutik pikir komo bari boga itikad hayang maehan beurit. Lain Mang teu bisa maehan beurit da sapinterna ge beurit sabodona manusia nu loba akalna. Ngan sieun dosa. Sajabat ti kitu kamari ieu si Komar suudon majarkeun si Inon katamahan pakayana ti ladang munyung. Padahalna usilan teuing kana urusan diri batur bangsa bodo rek munyung rek babadog narampok geuna keureukeur da kene. Dina pinangih jeung cilaka lain urang nu ngaraksanakeunana. Lain urang nu ngalasang neuh ngarasakeunana pasti dirina kene. Lir ibarat kieu euy Mang mangadahar cengek moal nya manehna nu lada. Tantu Mang nu ladana sebab Mang nu ngadahar cengekna bener teu? Nya bener Mang, bener kitu pisan. Jadi ganyaran teh gumantung kana amal urang kene, gumantung kana pagawean urang. Tah heueuh kitu nu matak oge. Ceuk Mang Dinta. Kapapanjangan sabab kaburu anu nyokot layon Komar geus datang bari marawa obor ting arenyai. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso ngaso. Thank you.
sadaya harita layon komar di parayang. Ku genepan kalawan benget na ditutupan ku sarung. Kalacat kabe arunga samalah mangdin tajeng soma arunga deui. Goledag layon dikedengke di tengah imah nugeus meunang nyamakan. Kojengkang bapana komar ngadeketan tuluy diuk dijilin layon di singhareupan ku puluhan urang tatangan. Ragamang bapana komar kana samping sarung nu dipake nutupan benget ana berai dibuka. Lenyap kabeh pada ngalenyap samalah aya nu nungkupan beungeut sagala. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bapana komar ngucapkeun istighfar bari nutupan di beungeut layon. Sabab katingali beungeut layon ruksak ceuli duana nararawing. Irung ampir dempes panon sabeulah eueuh bari kongkolakna wungkul. Sedeng nu sabeulah deui buncel kitu di awak caracat jiga tapak ngagerihan. Tapi saurang ngecan aya nu mah nganyahoankeun komar palastra di rogah laku beurit. Sabab si Obed bos sirawon canca carita ku kasaha atawa kumaha pasal-pasarna komar palastra. Heuleut sawatara jongjongan bapana komar anu tas ningali beungeut layon teh ujug-ujug ngorejat matak pikareuweuseun terus hahau. Urang ajar si Ainon. Biadab si anak ailikan aya ku sia. Rasakeun pangbalasan ti aing si setan. Pokna bari rek ngarawel bedog nu nangoh dina luhur bupet ngan hadena. Mang Dinta cukup rikat manehna nongtak leungeun bapana komar nu katelah pagopar kituna teh boga sangkaan yen anakna dipahala ku Inon. Sabar heula jeung gopar sabar. Ulawa kakak jurung ku nafsu ngumbar amarah ke heula sing sabar eum. Sing sabar sing sabar. Cek Mang Dinta bari satengah prieuskeun leungeun pagopar. Arik sia lesotkeun Kang. Lesotkeun kuring rek malas pati ka si Inon. Kuring mah teu rido teh suka boga anak dikakaya dikadiaya ku si wawalaknya. Lesotkeun Kang Dinta lesotkeun. Pagopar teh terjela nafsu. Nafsuna gedena keur tapi sanajan adug-adugan ge teu bisa lesa. Sing sabar jang gopar ulah ka boga sangka nu lain nyahineup. Ulah kitu mulai sok si udon sing sabar sing sabar sing sabar. Sabar-sabar kumaha keur akang teu ngarasakeun kanyerina batin kuring. Nu mah teu sok lesotkeun sabab urusan diri kuring jeung nu jadi anak. Geus yakin anak kuring dikadiaya ku si Inon. Pagopar tetep boga sangkaan kitu. Ari ceuk pangrasa jang Gopar yakin sotenan. Tapi walau alam nyanteuna anak jang Gopar palastra dikadiaya ku si Inon. Wah, geus yakin nya geus yakin. Uri-uri anak kuring jeung adina katut si Obed ari ni trek ngadatangan si Inon aina korban. Siap. Pagopar ngaluarkeun tanaga ditaker atuh Mang Dinta kawalahan nyekelna. Leungeun pagopar lesot barang pagopare kaluar ditongtak leungeunna terus dikelin ka gigi. Bareng jeung kitu suku Mang Dinta sabeulah ngangserod dipake nyorok suku pagopar. Atuh puguh we meni siga nu dibeubeutkeun. Harita pagopar ngajurali terus dibeubeut. Puguh nu araya kabeh pada riwas malah aya nu ngejat sagala. Disangkana Mang Dinta jeung pagopar bapana komarek jojoh patutunggalan. Sanggeus pagopar ngudupruk ceung punukna dicekelan ku leungeun kenca. Sedeng leungeun katuhu nyekelan kana parbah ceceklok tuur. Cek pikir Mang Dinta di mana pagopar ngorejat deui rek dipencet urut urat cecekoa cecek. Apunten urat ceceklokna tuurna. Tapi disaksakeun harita pagopar cicing ukur amekan ngahega kadorong ku nafsu. Geus sawatar menit sot leungeunna Mang Dinta nu keur dipake nyekelan ceceklok tuur teh dilesotkeun. Tuluy ngarongkong cai dina gelas bari Mang Dinta nyarita. Ya inum heula cai na jang Gopar. Pokna. Bari nyantongkeun bibir gelas leguk pagopar nguyup cai. Cagelas ditunda dina meja terus Mang Dinta nyarita. Jang Gopar istighfar. Piraku pantara jang Gopar kasebut geus kolot kalawan geus leuai ku incu rek ka bawa ku sakabaka-bawana mana. Lamun sarupa kitu mah jang Gopar teh bohong nyebutkeun nyaha ka anak. Nyaha ka pamajikan jeung ka incu. Sabalikna teu nyaha kitu carana. Gampang perkara ngantur hawa nafsu. Tapi ku urang kudu dipikir leuwih panjang. Leuwih asa kalawan tanyakeun heula ka di si Komar. Jang Obed anu marenganana, naha bener si Komar rek dipahala ku si Inon atawa dipahala ku nu sejen? Pek tanya heula ka dinya nu marenganana. Lamun ceuk nu marengan nya dipahala ku si Inon. Kalawan maranehna nyaksian tadi dinya. Kakara rek ngayakeun tindakan oge. Tapi lain ngayakeun tindakan sacara nyeun hakim sosorangan.
nu dimaksud ku mang teh nyeun tindakan teh serenkeun ka nu berwajib. Sabab nu wajib nu baris nangtukeun hukumanana, nu wajib teh. Lamun ku janggo pardi ka pahala deui atuh eueuh monye eueuh buleh hideungna. Eueuh buleh hideungna, eueuh tungtungna. Itu korban diri urang yang ngahukuman unggah bae watangan. Kumana si banyak pamajikan jeung nu diincu, lamun tepi ka janggo par unggah bae watangan dihukum. Saya teuing we jadi imur selembur ersa desa. Kala-kala dimuat dina koran kadangkala. Ngaran janggo par dihukum sakitu taun tina alatan mahala jalma. Cek Mang Dinta. Ngomongan ka pagopar sedang nu diomongan mah sakemay kitu nema. Temah nama ukur melengu. Cing Obed rawon. Caritakeun euy kumaha alatan si Komar nepi ka kitu. Nah bener dipahala ku si Inon atawa dipahala ku sejen. Mang Dinta tumanya ka si Obed jeung ka si Rawon. Anakna keneh pagopar acan ge si Obed ngomong. Guru tak manten Aki Wiranta tayalian Aki Nanyi Tarsih. Datang duka teuing saha nu nyusulanana. Datang dumeh kabejakeun ku dua urang budak bujang majarkeun teh pamajikan Komar kasurupan. Duka lamun Aki Wiranta salah reungeu dumeh Aki Wiranta memang nya. Geus kurang reungeu. Duka nya budak bujang nyaritakeun pamajikan Komar kasurupan. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso ngaso. Amuing mani loba jelema ieu teh. Mana pamajikan Ki Komar nu kasarobahan jabaludak? Ayai. Nah, geuning make diruban ku samping kebat kawas nuruban mayit. Geus lila kasarobahanana ieu teh. Aki Wiranta nunjuk ka nu ngajolopong di tengah imah. Ceuk saha nu kasarobahan Aki? Mang Dinta nanya. Kumaha? Pangdeung teh kasarobahan kudu ti sawah. Yah. Mun moal nya teh kasarobahan kudu ti sawah, mun da ge ti cai atawa di tempat nusuni. Bangsa ti rungkun-rungkun tadi duk itu. Cek Aki Wiranta saliwang. Atunu nyaraksian sana jantas mangih karuas gesa leserian. Sama lain menyebutkan celi Aki Wiranta mages gembul jeng sok selipuai. Ye malain pamajikan si Komar kasarumahan Aki. Ye telayon nari sebab ye layon si Komar. Mang Dinta kakara nyarita tari. Hah? Baru klayon si Komar? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nagering naon cenah Dinta? Aki Wiranta ngajenghok bari brai mukakeun samping nu dipake nuruban layon. Ana breh kepeg Aki Wiranta ngagepeg sarta nyarita. Masya Allah Gusti, dumaha agung. Nakunaon eta Dinta nepi karuksa kieu beungeutna?
pokna bariruk beungeut layon ditutupan deui ku samping. Duka teuing ku naon-naon mah akidah kuring ge kabejaan bieu we ku barudak. Samalah keur nanyakeun ka si Obed ngan can pok ka buruh akidah tah. Pangdeng eta ku si Obed nya. Ih, lain ku si Obed tapi kuring rek nanyakeun ka si Obed sabab si Komar teh tas ari init jeung si Obed ka Tut Sirawon. Duka teuing tas di manana da teh. Cek Mang Dinta teu ngajelaskeun ari perkara Komar rek boga itikad goreng ka Inon mah. Sabab dihenteun teu ge Aki Wiranta ka pamajikan Inon teh incu nyaeta anakna Mang Alta, Mang Atma almarhum. Ke lanan. Wayah ke wayahnya. Nyah yeuh. Kayanya nya ku kuring ditinggalkeun asa kadeungnya. Harita teh para mitra sadaya. Tuluy atuh. Rek ka mana euy si Laing Dinta? Untung balik siang geus we di dieu, dewek mah yeuh. Ari dewek ka dieu, Laing mah kala karek balik teu. Cek Aki Wiranta bari nyeklan leungeun Mang Dinta. Lain rek balik Aki, rek nyokot heula daun kabung di dapur. Temal Mang Dinta. Oh, ujung atuh. Aik nyokot daun kabung mah panya dewek mah rek balik. Rek disidreuk hidungna sukuna ku aing. Cek Aki Wiranta. Leos Mang Dinta ka dapur bari noel kana tak-tak si Obed jeung si Rawon. Kitu de pagopar bapana Komar tuluy ka dalapur gek dariuk dina disamakan samakan acara. Nyaeta kieu Jang Gopar, anu matak kumang dibawa ka dapur kalawan beweja ka Aki Wiranta rek nyokot daun gawung teh. Ngaragangan ka Aki Wiranta lantaran dinten teh ge Aki Wiranta ka si Inon teh minantu. Ku ayana kitu leuwih ti heula samemé Mang rek tumanya ka si Obed jeung ka si Rawon. Mang menta dihampura ka Jang Gopar rumasa tadi Mang daek suntuk sentak daek ngomongan ka Jang Gopar. Kitu sotenan ngajaga kasalametan sararea ulah gampang ka jurung hawa nafsu. Bener ari si Komar jeung si Rawon katut si Obed rek ngadatangan ka si Inon teh mah. Bari ayeuna si Komar palastra ngancang tantu usaha-usahana. Nah bener ku si Inon nah kudu sejen. Sabab can aya katerangan nu jelas boh ti si Obed boh ti si Rawon. Nya ayeuna Mang rek tumanya heula bari supaya kasaksian ku Jang Gopar. Ceuk ayeuna Mang rek menta katerangan boh ti Ilaing Obed boh ti si Rawon. Eta si Komar palastrana teh nahari ributan kalawan dipahala ku si Inon atawa jeung nu sejen. Mok caritakeun nu sajelasna ngara ka hartieun ku Jang Gopar Bapa Aji. Jelasna mah sangkan Bang Gopar ulang unak-unak boga sangka anjeun Komar dipahala ku si Inon dah kitu. Cek Mang Dinta rumanya antare enak ka si Obed jeung ka si Rawon. Anu mana si Obed jeung si Rawon adi-adina sia Komar memang anakna keneh pagopar. Si Obed jeung si Rawon silih reret nu harita. Tuluy si Obed nyarita rada tatang. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso.
pamitra sadaya, harita para wargi sadaya, Obed dulu nyarita. Eta kieu kudu jelaskeun satarabasna tumang kuring teh ari batin marayang renying diajakan Kang Komar ngadatangan ka Inon teh. Ngan bati bingungna we nya diturut pangajak Kang Komar kumaha sok sieun aya kajadian antara Kang Komar jeung Kang Inon. Sabab Kang Komar ti kamari kene rek ngajakeun tindakan jelasna mengancam ka Kang Inon dume Kang Inon. Kemere obat atau panolakeun mumpa sama babaku nama beuri. Bukannya Kang Inon teh boga naon teh? Boga ieu atawa naon teh boga obat atawa panolak hama. Buka alesan wae. Da nya tadi kira bada Isa rinit ngajakan kuring jeung ieu rawon maksudna mah ka Kang Komar teh rek ngajakeun tindakan ka Kang Inon. Di jalan waktu laliumpang ngadenge suara nu ngagepluk disangga ku sarerea mah nu maledog. Inya Kang Komar awong-awongan ita adu hareupan jeung nu maledo. Tapi wele eueuh jelema deui lintang ti kuring tiluan jeung ieu rawon. Meunang dua kali ngadenge sora nu maledo, teu kungsi lila aya sora awewe ciciriheulan. Samala katingali jirimna matak pikasieuneun. Ari ku Kang Komar ditangtang eta makhluk teh, nya jelasna mah jurig begitu. Meunang saubara kali ku Kang Komar disabetan ku bedog. Bakeuna dukah henteu geus kitu si jurig ngiles. Tamah nama Kang Inon cacalang aya kieu teh naon teh Kang Komar cacalang apan si geru dicekek. Nyamanina inget kana nyebut keris pamah nanti bah dalung teh. Teu jerit jurig teh ngajerit tarik pisan nepi ka leusna leungit. Teu kungsi sawatara menit anak bereng teh datang. Beurit meni ngaguru kalawan ngaronom gigireun Kang Komar. Panyana kuring mah ukur ngaronom wungkul na ari jeleng-jeleng teh beurit atuh aya puluhna laluncatan kana beungeut jeung kana awak Kang Komar. Pikun ka Kang Omar gagarabagan atuh. Kuring jeung ieu si rawon boro-boro bisa nulungan gila we jeung sieun sabab beurit mun sakitu napukna. Sakitu lobana jeung baradag naker. Gede marmut beuritna ge. Geus Kang Komar ngajolopong si beurit teh teu kanyahoan lulusna. Barang ku kuring dibaterean masyaallah ningali beungeut Kang Komar teu pugurupana. Jadinya mah leunyeung we kuring teh jeung rawon lulumpatan ka dieu ngabejaan ka sakabeh tatangga bari nalakon koko. Itu jujutan kejadian Kang Komar Palastra teman cek si Obed ngajelaskeun panjang lebar dina alatan Komar Palastra jadi lain dipahalaku Inon atawa kunu sejen ieu mah Palastra dironom kubeul. Oh jadi si Inon mah kasih Inon teh kungsi datang harita teh Mang Bintan teh. Oh rasa balacan tepi-tepi acan ka imah Kang Inon ge ieu mah kajadian ge di jalan keneh mang si Silembur. Bedion astana mang, si Rawon Maira. Nya bedion astana ngedeukeut ka si Lembur. Namun kitu macan tepi ka imah si Inon. Ari mang disebutkeun di jalan keneh bedion astana. Tah, jeung kitu nurutkeun ceuk katerangan barudak Jang Gopar. Jadi Komar Palastra teh lain dipahala ku si Inon tapi dironom ku beurit. Memang mang percaya Palastra ku beurit. Sabab ningali celik Komar duanana darangkas irung ampir sumpung panon sabeulah kari kongkolakna. Numatak ceuk mangi ulah sok ka jurung ku hawa nafsu. Nu hartina kudu taliti heula untung bi Jang Gopar kaburu kapegat. Kaburu katahan ku Mang. Coba lamun Mang teu kitu kalawan Jang Gopar ujug-ujug ngadatangan ka ditu. Nu disamaksud ku ngadatangan si Inon bari teu tatanya heula. Ujug-ujug ngajakeun tindakan meureun jadi cilaka sararea. Mang Binta nyaritaan Pagopar anu keur malang. Ari pikir-pikir mah diri kuring ngadon rek nganteur pangajak setan we Mang Binta. Disangka ku kuring mah si Komar teh korbanna teh dipahala ku si Inon. Kumaha manehna keukeuh wae rek ngadatangan ka si Inon. Samala eta ge ku kuring jeung ku indungna kitu deui ku pamajikanna dicare. Tapi manehna maksa wae atuh teteh. Lamunna kitu teh mah cilaka ku pola sorangan teteh. Si Komar teh waktosna se. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu, carios nyambung nu judulna Beurit Bodas. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika dina. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kami. Langkung saur bae carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang gumakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permisi.